aliran naon ieu aduh. Aliran naon ieu aduh. Semar teh nyemcemkeun nyamarakeun di alam dunia anu sanyata-nyatana. Dengekeun salamnya hamburai ka dulunya. Sanyata-nyatana ngagelarkeun alam dunia aing saksina. Aing anakna, bapana jeung indungna eta indung aing. Terus kalau ngomong Pak, Antos kitu mah lain maksudna ieu mun diterangkeun sanyata-nyatana ku kuringnya perjalanan hidup ayeuna kitu. Mun teu dicarita mah urang moal nya banyak. Kitu terus terang bae we moal. dah